Hari ini mah si Kay mau nyobain bakso dan pentol yang lagi benar-benar viral pisan di FYP si kami. Namanya teh bakso cimot yang punyanya Teteh Maudi. Seriusan barudak, saking ku penasarannya ieu si kami langsung dimasak semuanya, dari mulai pentol, bakso keju, sampai bakso uratnya juga, pokoknya mah semuanya dimasukin. Pas dimakan teh euleuh ya si isian, aduh, kejuna teh banyak pisan barudak, hampir menyeluruhi si basona. Aduh, ieu mah bener-bener top mantap is the best, ieu mah bener-bener no kaleng-kaleng, kejuna loba pisan. Yang bikin salpok mah ya si sambalna bener-bener banyak pisan. Ini si kami juga pakai tiga bungkus, pokoknya mah disemuahin. Wah, bener-bener lada. Si tekstur basona teh bener-bener berserat terus berdaging tuh sudah gurih pisan. Pokokna mah ieu bakso kemasan bisa sangeunah ieu, kumaha carana ngeunah. Apalagi kalau sambil disanguan mah, wow, bener-bener ngeunah pisan barudak. Ieu mah boros sangu si kami kalau makan ini terus setiap hari ya tuh ya. Ternyata eh ternyata si pentolnya juga enak, lumayan berdaging. Saking ku pedesna sampai ku berkeringat si kami juga. Gelia sina kan. Ieu teh mah ngeunah pisan. Seriusan barudak, ieu mah bener-bener enak pisan, basona berdaging. Pokoknya mah para pecinta pedas kudu wajib nyobaan karena sambalna lada pisan, apalagi dipakein bakso keju. Wah, bener-bener ngeunah. Lanjut jajan-jajanan makanan viral apa lagi ya?